pusing aja ini. Aing melihat motor, awas dulu sih. Aku ini jam mulai aing ya. Kita mau kenapa tato? Coba nanti nopo tato. Aing udah setengah berapa gitu? 18. Gak mau mungkin. Diberi aing sih mas bon aku. Kudu kemana aing yang ambil itu? Ya. Itu benar-benar ya mah dengan duitnya nu loba lewat tato bah jajar kan lewat tato ah assalamualaikum salam lewat tato cagur lewat tato alhamdulillah panas gimana kenalan badu oh, ayo tuh mang non bangun serius? Gak jadi kieu wa, kurang teh. Aing beli motor, euy, buat tetep boga duit teh. Ngetai. Duitnya. Iya, jambu karek pisona, karek mekar teh itu. Gitu. Kurang gitu. Jadi nama rek kasbon. Aya ge di atas oh. Bon doang. Tagihan ti bang urang. Pan muli ieu urang baheula tuh minjem ti bang. Oh, terus urang digawekeun doang wa. Oh. Kira aku ting orang udah kenal. Atuh pan, ayeuna kan tanggal baraha gajian ge? Oh sih. Ma. Nah, undi buat berangkat aya duit tanggal ge tanggal 18. Apa? Tanggal hiji mana teh gajian? Tanggal hiji mah lila ting wah, muli motor mun nyeting bujang tuh. Engga motor ujung ulin ka wewe kumaha? Atuh kumaha deui urang ge can aya, majikan urang ge can dibere. Atuh pamajikan ge deui atuh wa. Ngapeuting ujung pamajikan mah. Jual tuh, dan jamu daek. Terus anu arek meuli na wah, wah. Mantak itu, atuh pan urang ge can boga duit. Dinarikeun atuh, di mana? Nah, lagian muli motor, ciri itu biasa numpang ka dieu. Motor wae. Ya arek kasbon apa arek naon? Kalau misalnya kasbon wah, pan urang geus gawe na lila, menyeting wae teh. Arek toleransi saeutik malah. Eta boga duit kumaha? Ya bosan gawe jeung aing. Lain kitu wah. Bosan gak bajing aing. Macem-macem. Tengartikan pisan kana aing, anggi kajian buka duit. Tanggal hiji biasa nagi gajian mane. Atuh urang aing motor wa. Motor mah deui atuh. Biasa lumpang. Sok tengarti sia teh pokona mah. Sebak leutik kikituan. Itu dah, musingan aing ge pusing sia can buka duit. Ka deui. Ya. Musingkeun wae. Nyaho aing can ieu pisan ieu jambu. Are kana saha eta budak deui? Kuing-kuing deh. Teuing ta budak. Nang duit kemana mana ya? Lain ti urang mah. Tungguan mah kana tanggal hiji. Gajian tanggal hiji oge. Kasbon ayeuna. Musingkeun. Aduh, wak, peting malam minggunya. Kopi mending wak, tak. Ker ngopi mah ini kan kopian. Aduh. Ulah pusing teh geus rupa. Penting malam Minggu nya. Teu gawe, geus teu boga, kabogo ngarenyang wae. Wah, aing aduh. Cicira. Eta ngarenyang teh ngarenyang naon ya teh hayang dijajanan, teh hayang di. Ayo kitu lah. Bawa ulin atuh wae kali-kali. Pernah bawa ulin wae di bawah renang kurang. Kelaka congean. Aduh. Dilalap purun mana ya, Mak? Oh, dilalap purun. Dijelukkan para seorang lalagaan gitu. Kurang itu dijelukkan. Eh. Dijelukkan doang tadi telungan. Ah. Lain sih, emang pake balon mereka berenang. Pake balon? Apa pun gak diu? Anjing. Jangan nawan itu balon, Mak. Eh, ketahuan, eh. Hei. Gimana ya, Teh? Terkepang, eh. Bapak ngusnya ya, ngopi ya? Nah, ngopi lah. Ngopi. Lah, ngopi tak ada serudup. Sebaik cenghar mata. Sinarion mana ayah kadil? Eh, orang minjem duit itu suka pentingnya panjang ya? Siapa? Laju pun. Gua aing kelir nangan duit. Iya, ya, aku naon. Aing tadi kena watato, minta duit, ada nginjem duit cek tadi nama. Eh, di bare, bro. Boro-boro. Tak, pakai nganjang ini. Dah. Eh, di bare 1 juta. Wah, 1 juta Hongkong. Lumayan tuh minjem 200 aja nganjem pentingnya deh. Woy. Udah, kakak ngomong. Aing hese, aing ngomong tadi. Aing is mental. Kia watato coba tuh injepkan duit dia teh kena watato dibere tadi bere ngomongnya kia karena jam tanggal berapa panjang bunal lo bagal deh
kedengar panen karungan kerjua karungan orang ala putih petil kene naonan war dijual dauna manehna minta saran nganu tuh jual tuh dauna kan malah aku merenya gelo bos mana mah gelo cikil mah menikah gue lahirkan lejak beheng dah apa? Tuman, malah pusing ke mana enak. Tapi ini lo mencari kurang di layak, belum lo menpahe, sana orang gak gaji orang. Emang mana duit yang nanti sih? Emang beli motor, woy. Emang beli motor? Jeng anjang, eta. Kurang kebogoh orang. Bisa, pokoknya mau segirang, yang mulai nyurang. Iya, seru banget orang, ya, woy. Coba tuh, nangan adu, apa ucing jetong orang yang mulai. Maling, maling motor. Hei, daripada maling, Mayu. Ah, bung-bung maling. Nah. Urang ayah. Di mana? Di Insta. Nahon, nah, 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 rada genah, tah. Persyaratan, rada lumayan, ya. Nahon, nah. Persyaratan. Oke, persyaratan, nanti bisik-bisik. Oke, siap. Tapi nah. Urang, kak, tempat nu rada iya lah. Rada serem. Kan serem, nah, ini bagus. Hah? Tempat pemujaan. Bener, Wak. Aduh, asli. Wah. Tapi eta bener sih itu bener isukan gak pas udah datang duit benernya asli ayolah siap aing daripada mentakan si tato siapa tuh nanggung resiko mulai panas balik ah agoler genah bungunnya panas kok naon mang ngopi gawe atuh kumarek menang duit na ngopi sorangan ae cerak urang kebon jambu urang loba urang teboga kudu semangat hirup pamang selaku kalau jeung saha itu sih lengkeun heulan amun misalkeun ngajujurengan aing pecat ku aing jadi anak buah alah gawir sieun aing. Kayak lain pahe ku siik jadina, pahe ragag aing. Oh, bukan aing macem-macem beak weh. Siap wak. Udah siap, okay. Siap. Bener, serius. Bener, siap. Serius. Weh, eh, nunung gua nak, Ramona, sedia punuk kebo. Baiklah, anu penting aja boga duit yang beli motor. Yang kudu makai sesaja kan? Itu mah. Benar, asli siap. Siap. Asli. Siap nanggung resiko nak. Pokoknya mestinya segala negara siap. Bagus, ayo nama kurang siap kan? Iya nak. Ayo. Syarat-syarat mah. Ayo. Kudu dibawa ke situ kan? Bagus, ayo nama kia tunjukkan wah jalan nak. Ayo siap, kurang ditunjukkan dah. Itu budak, ayo reng. Ada kada nyimpang kita jelema. Bahaya ieu mah. Kitu-kitu ge aing nyaah ka manehna jadi anak buah aing. Halal pan gaji tina aing mah. Ah, aing boga ide ieu. Dijailan ku aing engke lumpat ting tuti heula. Karunya aing ka manehna mun bener-bener penuh kieu teh musyrik jadina. Dilarang ku agama. Oh, ku aing digagalkeun nih. Tapi kau yang kada ada jahilan, tuman, lebih kapok ke lah. Oh, pilih lain ke ditu. Pilih lain ngumpang hal. Astagfirullah. Setan buangan. Beceknya kaning. Anjing. Ada syaratnya naon-naon. Oh itu syarat-syarat. Nah, apa aja nama yo zaman modern tahun 2022 nya. Oh zaman modern. Si penunggu nate minta anak aneh-aneh. Kok aneh-aneh gimana? Yo, ku syarat ananya. Cici. Roti yo. Kuaci. Geringanan. Kerupuk. Tak. Opat persyaratan aja tak. Lu kudu dibawa ke ditu. Akhirnya tanggal 2022. Kiyo geringan. Tukang macul tuh kan dengan jurik, dengan jurik. Nanti bangunnya jeng anak nah, saya nama tong lo bawa omong, kita balik, ayo nak, kita siapkan persyaratan tadi tiap opat. Oh, tan situ, kok nama? Kamu nanti harus kumpulin tan opat. Mana? Balik deh ke dia. Oh, tapi benernya, bener awal dulu. Asli.
lu ya bisa mana juri dah dikenal anak nah gitu duit itu datang orang pasti datang ya duit mah balik tahu gak duit mah ngutang-ngutang ulah poho mau gandrum ulah poho ulah seberi nadek oh nyam peso nyam mau gandrum gandrum lalu gandrum ke ajin temawa ke murnya kok krans tenanawan siap lah oke kalau mes gitu weh jor gerang ngejangkor ke ditulah balik ke imaman orang balik ke lah anguran tinggal direken doang datang ke dite. Nah, pusing tang budak. Ayah weh nyang beli motor gitu kelakuan. Aduh, wah, ya mana. Yang insannya. Teman ayeuna. Atuh teh hukumna dosa murnya. Ah, aing mah aing dewa geureum telah nganter ka ditu na, ieu mah. Pasti didinya jeung urang. Aduh, wah. Soal didinya bisa bebacaan aja. Enggak ya, nyesel jadi kuncen tangkal eta tah. Tiba heula. Beungar teu keudeuh aing nganter jelema, ngalilirkeun mah heuh. Aduh. Teng deh. Kumaha deui atuh? Hanya bebaturan karunya ya orang antar lah miskin mah. Nah iya kerupuk roti gamang terus naonnya deh snack teh ber iya apa kacang kayak kacangan beran jurigna lu gak ada di sini malag. Nah. Ya weh lah roti gamang heula. Roti gamang hiji. Terus kue yeuh. Cenceng anak-anakna yeuh. Kerupuk. Ya kerupuk hajat teh hiji deui yeuh. Kerupuk hajat. Beres syukro bisa melag deh. Nanya. Kopi pahit tuh. Oh ulah dinya. Ulah kopi pahit. Oh iya iya mie. Oh piraku juri bawa gagas. Mah mungkin kerupuk gue lah. Mahimren nih persyaratannya sakit mah. Oh makroni. Ulah daun. Juri kan tersepen lah ada juri mah. Makroni pedas ikan. Ikan tewas tawes enggak ada bisa sakit ya mak ayah ijot ijot poho maaf mak maksudnya yang plastik ya teh ini kerupuk nah iya kerupuk hajat ini juriknya harus sebenarnya jurik iya non roti gamang jadi sabarahaun mak enggak jeng 2 genep 7 8 8 ya opat kayaknya 5 genep jadi 8 tapi nggak hutang lah nya sekarang ceng cair bis cair kayak di iya dibayar nuhun mak lumayan mudah-mudahan ya tuh kabur di motor aing. Yang persugihan tersabar 10.000. Nuh, Wak. Yo, tempo. Tah anu kieu lain persyaratanna. Tah, heueuh ieu kieu persyaratanna. Bangunna kudu make sangu ieu mah nya. Ieu mah muna. Atuh, pan maksudna ieu mah jeung ka ditu meureun. Apar Wak euy, nempona. Heung geus sakalan ku Wak. Pokona mah anteur ayeuna. Ateh kudu ayeuna wae yeuh. Atuh pan mah sudah hayang beuli motor kumaha di uak geus meuli eta urang ge. Siapa? Padahal mah kana urang ieu mah. 10.000-an iwa urang teh. Ulah di bejaan geus teuing tadi. Aye di bejaan tarung padahal mah aing nengah hutang. Bodo amat lah. Anu penting mah aing cair. Ayo. Ayo. Yuk kopi walin. Ini mulah. Heeh, ngopi lah. Aduh. Cara kena, aduh, pak ngomong naon geus teh hayu cair mah kurang dibagi lah. Kona mah ulah ngawadul. Ayo. Angguran teh jalan agak harek ya panas pa ditumbawa. Ya mah. Jalan teh mana jorek kieu wae mah. Aku jorek kieu mah. Ke tempat kitu. Mungkin labu. Aduh, ya mah, kecil. Jurang, oi.
Duh pula wak, duh kak yang ngasihin wak. Gila wak dia mah. Ladok, kumah ya. Nangan anu bener atau jalan teh? Ayah jalan ditu. Jalan ditu ayah. Atu ayo lah nangan anu jalan teh genahun. Ya mah jadi muter pikiran ya. Nyugak ah. Yang beli motor, lewat pintar. Pusian budak tihula. Lesang anjing. Diselamatkan gue anak buah. Mana wa? Aduh siap. Ya, main tincak wae. Ayah di ditu pokoknya mah tenang we. Ayo ke situ. Jauh aing. Kan kitu. Ini kuat dah lah budak teh mah anguran teh. Ang beli motor gak lain. Riweukeun kabeuhan lah. Tuna mah yang buru-buru cair. Heeh, keng. Engge urang ngin. Tah, tadi jalan dia. Ayo. Aing jalanna rajin. Tuturkeun we cungur atuh ngabangus wae. Tah jiga nama ieu tangkana. Gede yakin ieu. Ah sieun kacugak. Sakaloba narancep di dieu teh. Punten. Permisi. Jadi ah. Huruyan ku aing. Huruyan ki geung bari nyelametkeun manehna. Aman. Cendera tanggeuningan. Isuh. Aduh, kadela launannya. Gedung deui nepi sabar we, sabar tenang. Lo kerenyeng we. Si emak kok buka kayang kok emak emak kurang duit. Teh mun rek balanja. Kerenyeng we terus geus nyusakeun ka dewek. Buru lah aing. Nepi aing mah. Tah. Datang tah. Darapih. Darapih. Kieu juga na. Maka jole. Iya tempatna. Iya wah ya. Tempatna iya. Nah, kan lu berangan kita kusahin laki ayo. Mau dia mah balager. Wah, iya mah buka dia mah balager. Cakrap ya jeng deek. Tadi yuk ngejedog. Anguran tuh menang dicabak wae anguran teh sok ya. Ngejedog dinya ngejedog tukang ngedewe. Nah, ulang aja narik. Kalau daun. Kalau itu lah iya. Wah. Ngejedog di tapol ku dewek. Kurang mau dihakan nih meren wak. Oh, sama. Bau ada rawak sel ge meureun. Di tukang. Kapikeun mah kapikeun. Kapikeun. Dia sia nya. Ye, tengekeun aing ye sia supaya bisa bebacaan. Mun siun aduh eta. Tapi aing karunya oge gara-gara ku aing eta budak jadi erek sesat. Ganggu ku aing dibatalkeun kana. Tapi ku aing diheureuyan heulan. Cuman heuh. Kayak mana ngomong naon ku aing teh malan abi beneran nyata heuh. Heeh. Ah, ini murang siapkan lah. Siapkan hulan iya na. Tasi roti, itu ulah salahan. Ulah salah. Narok nata. Jadi iya tanya. Pak. Siroti. Jaya yang motor lagan kos kiyunya. Jika yang aja kan maling kau yang embung. Wah, maling embung orang sini di gebugan lah. Wah, sama. Kiyu. Terus ayah namanya. Ia ayah nak orang di tukang ya dua. Ia pemimpin iya na. Aduh. Doa na. Wah buruk payah yang di dia tadi kabur. Ini beternya cair wah buruk kan wah. Kedeng, ya natakan tuur makai sendal. Sama temawa, samping temawa. Tidak ngarepan uki ya, ini meren lah. Sopan-sopan ting. Ayo atur, ada buruk. Oke buruk kan atur wah siun. Aduh, siam. Dan siya doang kan yang jadi murin. Aduh, itu mun buah nih ngangka syirahnya. Entak nyusep. Ayo, kayak gini. Serem. Ayo. Cingusu. Wah. Ini kecemun, nak kecemun, kemang genyer, kemang rawa, guda nu gedot, tidu nu bala, hujat ni bolong kuda mal bala. Ayat tak? Wah, sih nu. Kadang itu biar. Nu.
aduh yeun boga di dieu uing teh tujuan ieu teh jelema babaturan boga kahayang aya de maksud datang ka dieu teh. Heeh. Sia ka dieu mawa naon? Ieu mawa ieu. Mau saratan teh aya kerupuk, aya roti, roti gamang, teh hampura ieu kuacina teh ka bawah ieu budak goblok geus muli numbeureun nya. Teh ieu ta ieu meureun ta kurang na teh sakieu teuing sakumaha ieu kuaci jeung gandrum nu eueuh teh ieu kuaci duh jurik tolong ngarepotkeun dewe kudu masakeulan bae mah bias mah ka dieu ah ieu aya mah aneh wa 2022 mah komentar agak lain-lain nu basa mo tiap embong bodah cabe meureun heuh kitu cakup sakalian ulu cuwe heuh. Kapalang meureun tahun ayeuna mercon keur usum teh tah tah. Sakitu ayana tah ieu mah meta tulung ye datang ka dieu kita. Aduh. Wa, kedengeran nya. Ka mana wong lah ditinggaleun? Ieu beuteung aing. Teu ngangki hideung wae aing ieu aja dobe. Atuh. Kurang ngangki dulu lah ieu. Aduh sia mah. Wah. Aya burukeun wae cairkeun wae. Kedeng kedeng. Saratan geus aya wae eta wae. Reungit geus di sangu ya geuningan gede kalde ah. Ampun neng ah sia mah. Rig hayu atuh rig ra ieu keun rig ra cairkeun duit ari. Aduh. Ah saha eta? Berarti sia nya. Nu ngomong bieu menta lain-lain persyaratanna. Sia ku aing pokona mah. Anjing. Eh orang eta makhlukna bangsat doanganan. Bos aing mah gelo. Murudak bangelan ini udah. Alah, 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 asli ieu mah. Asli. Ieu mah urang kajurangkeun. Kajurangkeun ieu mah. Cidulan, poe dijelaskeun. Jelaskeun ku aing. Kana mah. Aduh. Sia. Poe dijelaskeun. Ka naonan sia? Astagfirullah. Kana kana. Alah. Kana kana. Alah. Naonan? Ganeng, kieu aing. Astagfirullah. Dengi kenalan. Mana kikian teh he? Musrik, temenang. Dilarang ku agama teh. Sing eling atuh mana sing eling? Urang karunya ke mana sebagai anak buah urang? Mana tadi yang main motornya? Ulah kembali motor. Maha atuh wa. Ke wae, gawe helan. Kita tanggal hiji kurang digaji. Bener wanya. Awas tenang wa dual ieu. Jeung aya mejajan heula neuh mah. Heeh. Didinya mah ngalieurkeun urang jadi nomor. Lieur urang abos didinya mah ka didinya lieur leuwih pomo. Hayang ngarakeun urang-urang jadi era mah ku bos maneh. Heuh. Abi geus. Kitu mana ge pong. Mana kudu hayu mah. Geus ieu-ieu geus sararese. Mun musyrik euh. Heuh emang nage. Da urang karunya ka dina mah. Kituan ira cairna mah cair. Hampura wae. Dari kurang heuh. Rong jajan 20.000 tiluan. Heuh, aduh. Oleh urang ku pelit teh. Anjing 20.000. Oh, atuh ruhun dah. 20.000 geus naonan? Padahal okay. Jotosan aing sia nyeri. Itu meuli rokok doang mah. Ya, aing bagor teu bagor aku aing dilaporkeun ka polisi. Ka polisi meureupeun. Balik kitu dah. Musyrik mana di dieu? Musyrik. Musyrik. Balik, balik. Iya. Ayo geus urang balik. Ampura wanya. Iya deui, balik. Ampura. Yeah.